Sabinanya kayu saya kitab Sabina juga kusari alikeunana bapak jangan namanya mau ngaji Sabina udah disebut ke kitab. Nah ini kitab hikam adalah hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Malik rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi bidini wa dunya wal akhirah man tudi'a fi ghaib sarair. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ma utawi perkara ustudi'a kang den titipaken fi ghaib sarairi ing dalem fi ghaib sarairi ing dalem ati kang gaib bil qulubi tegese ing dalem ati al ghaibati kang gaib kekaciri maksudna gaib teh eueuh ulang artikeun gaib teh eueuh tapi kekaciri ku panon juga pikir ku akal ka gaib mana deui teh ayat goerul musyahadah tuh ayat goerul musyahadati tegese ora kasaksi gaib teh kaciri bil absari kalawan netra bayaring ma minal ma'arifi saking ma'rifat wal anwaril ilahiyah lan cahaya-cahaya ilahi iku doharo tembong ilma fi syahadatil zawahiri ing dalam dohir kang kasaksi fi zawahiri tegese ing dalam pira-pira dohir asyahidati kang kasaksi al hadirati kang hadir. Pama mangkau tahu perkara ustudi aku model titil pama mangkau tahu perkara ustudi aku nitipaken Allah ikma sapa Allah taala fil qulubi ing dalem pira-pira ati wasara lan sir minal ma'arifi bayana saking pira-pira ma'rifat wal anwari lan pira-pira cahaya iku labudda ora karena ora iku maujud ayat haro ingin tak dohir opo asaruhu tak pake masdudi'a alal wajhi ing atase wajah wal jawarihi lan pira-pira anggota wa hadhihi utawi iki iku alamatun tetangga yumroku kang den kinawruhi bihakon alamat opo halul muridi tingkah wong kang ngarepaken ing Allah asaliku kang nambah asaliki kang nambah liana dhahira karena sadune dhahir iku miratul batini penteng batin payas tadilu mangka nuduhkeun ieu si dhahir bidalika kalawan batin. Payas tadilu mangka murid dalil bidalika kalawan dohir sapa man wong aroda kang ngarepaken yusman subatahu ing ngarejengan man wal ijtima'ari man ing wong aroda ngarepaken yusman subatahu ing ngarejengan salik tadi wal ijtima' lan kumpul bihi sarta salik lian tabi'ah dalapun ngalap manfaat siman bihi kalawan salik dina hikmah anu catacana man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu saha jalma anu moncorong batina dina permulaannya semangat gitu kan semangat kalawan pinuh waktuna ku berbagai warna kataatan ke Allah Subhanahu wa taala maka eta jelema tentu bakal sukses dina akhirna. Kalau kita sukses usul ke Allah
Artinya sukses nepi ka surga gitu. Dan itu adalah adat Allah, sunatullah gitu. Maka kita sebagai santri kudu boga cita-cita anu luhur. Palaka himatun aliyah, anjeun kudu boga cita-cita anu luhur, ulah ecek-ecek gitu. Jadi naon cita-citana abdi mah jadi tukang beca. Camplang. Capek guys. Nah, sababna lantaran di mana urang cita-cita tinggi itu akan mempengaruhi karena kesemangatan mengejar cita-cita kita. Mun maneh teu cita-cita, naon cita-cita maneh? Tuh, atuh palit eta jelema palit. Itu jelema palit. Misalkan bulan ieu saya kudu katalar jurumia. Cita-cita akhir Oktober jurumia ku aing kudu katalar. Maka ketika dia mempunyai target seperti itu, boga kaya seperti itu, ngapalkeun jurumia bakal sumanget, ngapalkeun ieu bakal sumanget. Tapi lamun teu cita-cita dina hate, idil patah hasbah fi qadirubi wa kullu man lam yartakid lam yartabi. Tidak ada cita-cita ngomborok hal-hal anu bararangga, hal-hal anu marurah jeung hararina ge dan tentu bisa kahasil. Nah, kamari gitu. Ayeuna dicarioskeun ku musannif untuk mengetahui hati seseorang itu kan itu urusan gaib. Eta jelema teh bener teh niat karena Allahna, bener teh eta jelema teh gitu kan? Gitu. Untuk apa? Untuk sebagai teman kita, gitu kan? Kemarin diterangkan kita bergaul boleh dengan siapa saja, tapi dua nu teu meunang ditinggalkeun ku anjeun. Nepi ka pae? Mana? Hiji jelema anu di mana anjeun datang ka manehanana, manehanana sok mere nasihat-nasihat kebaikan-kebaikan supaya anjeun lebih baik dari keadaan sekarang. Terus dinasehati, diajarkan, dibimbing. Nah, itu jangan ditinggalkan. Nu kadua, golongan jelema anu anjeun ngajarkeun hiji jelema, terus eta jelema nu diajarkeun ku anjeun teh nurut karena pengajaran anjeun, ngawarok, ngalaksanakeun karena nasihat-nasihat anjeun, itu jangan ditinggalkan. Ku anjeun doakeun, wajib bantu. Namun sebabnya karena itu adalah lahan ibadah, gitu ini, lahan ibadah. Model ayeuna misalkan hubungan guru dan murid, yaitu abah kejen kita tidak semua santri nurut karena nasihat jeung nu dipapatakeun ku abah. Aya sebagian misalkan anu teu nurut, nah itu tidak masuk bagian doa ketika apa? Allahumma barik lana fi ahlina wa auladina, itu tidak masuk. Doa eta teu masuk. Jadi kalau mengucapkan wa auladina eta untuk santri al-jubriyah anu ngawaro nurut karena nu dinasehati ka kakara kabagian doa ya Allah berkahkeun abdi, Allahumma barik lana, Allah berkahkeun abdi fi auladina dalam urusan anak-anak abdi wa talamidina bagi murid-murid abdi ya. Tapi talamid dia bukan hanya mendengarkan saja, tapi dia memegang teguh terus berusaha mengamalkan. Talamid kita sebutnya. Nah, anu ulah ditinggalkeun ku anjeun itu dua. Hiji, jelema anu senantiasa dia selalu ingin kita lebih baik. Mane geus salat duha can, sacan berusaha salat duha, baru carekan urang. Nah, keuntungannya untuk siapa? Lain ke anu mematahan, tapi ke urang-urang kan dia terus ka urang ngabina, ngadidik, ngaping supaya urang naik derajat, supaya orang aya dina kebaikan-kebaikan.
Wau jeung nu saja boleh, siapa saja boleh kenal, tapi ulah ditinggalkeun ku anjeun nyata jalmi-jalmi anu sok nanasehat ka anjeun supaya anjeun semakin lebih baik dari keadaan hari ini gitu. Naon kakurangan-kakurangan waya di anjeun ku anjeunna sok diemutan gitu. Nah, terus nu kadua, jalmi-jalmi anu ketika ku anjeun dinasehat eta jalmi nampi nasehat anjeun terus ngalaksanakeun naon rupa nasehat anjeun. Itu jangan ditinggalkan sampai kamu meninggal. Nah, ya untuk mengetahui batin seseorang, ku musonif diwartosan mas dunia bi ghaibi sarair, naon-naon anu dititipkeun dina jero hate untuk kaciri ku panoh gitu kan. Nah, siapa sih yang tahu hati seseorang? Aya paribasa dalamnya lautan bisa diselami hati orang, siapa yang tahu? Nah, itu mah untuk teori-teori untuk orang-orang yang pengetahuannya segitu, gitu. Segitu kan nyaho. Kumaha sudah sakitu kan nyaho. Jadi nu kanyahoan kumaha mah laut mah bisa diteuman, hate mah teu bisa hanya mau manehan rekur sakitu. Maka jadi we kata-kata dalamnya lautan bisa diselami hati orang, siapa yang tahu. Padahal dina ilmu wali tidak ada yang tidak bisa terlihat. Dina ilmu wali mah si hate kakek mau maneh dina hate kuali kacirina belegedel anu juga anjing, anu juga bago yang kamar duit maneh kumaha si hate maneh kan itu apa lain wali. Jadi kacirina pian kadang-kadang tapi lamun jeung wali ulah hati-hati. Nah, naon sababna? Atak sok aya tarekat di mana anjeun rek panggih jeung jelema nuju anjeun teh oh ieu orang suci, maka kamu harus punya wudu. Ku wudu jadi cahaya sehingga kagorengan urang teu kaciri ku eta wali. Disebut urang rek panggih jeung wali majdum. Itu lamun teu bisa nahan bibirna, setan anjing sia kalakuan goblok di haleupeun sasaha urang diboleker. Nah, eta wali nu teu kuateun nahan cariosan. Aya nu wali tahu dia orang jelek tapi dia berusaha menahan untuk tidak berkata-kata. Cuma baru wali teh aya anu teu sadar ketika ningali bungan urang mana doa anjing sia kalakuan gitu dibukakeun dan itu benar semua. Nah, keur ngajaga supaya begitu maneh wudu. Sabab wudu itu di cahaya sehingga eta wali teu bisa ningalieun gitu nya. Nah, jadi dalamnya lautan bisa diselami hati orang, siapa yang tahu? Itu untuk orang yang pengetahuannya begitu. Nyata pengetahuan orang kaya sahamnya mesti hati batu. Ada orang pengetahuan sakit itu. Nah, ternyata wali berkata, mas tudi api goibari sarair, apa-apa yang ada dalam hati naon Allah dititipkeun dina hate fi qulubil ghaibah dina hate nu teu kaciri ghairul musyahadah teu kasaksi bil absar ku panon teu kaciri minal ma'rif wal anwar dina ma'rifat itu jelema ma'rifat ka Allah atawa henteu. Kan urang boga butuh batur ye, butuh batur teh urang hayang ka Allah. Nya kudu ngabaturan jelema nu kenal ka Gusti Allah, gitu kan? Harus ada yang mengantar. Apalagi contohkan, maneh hayang ka Jakarta, maka minta antur, kamu geus pulang anting ke Jakarta. So lamun anjeun hayang ka Jakarta balik anjeun can nepi ka Jakarta, can fungsi ka Jakarta, ukur beja ukur Jakarta aya Monas, aya Taman Mini, ada gedung pencakar langit. Terus anjeun sok-sokan di sorangan tungtungna pulang jentung gitu. Jadi dari kamana ke Jakarta di Masjid Daun karena tidak ada yang mengantar gitu.
Nah, urang hayang nepi ka Allah nya kudu dianterna kudu geus pulang anting dina wilayah Allah Subhanahu wa taala. Geus nepi eta geus makrifat. Nah, untuk mencari orang-orang yang makrifat ini kan makrifat urusan HP. Sanyaho dia mah makrifat ini. Nah, alhamdulillah wa syukurillah ku saya diunatailah di bedaan ya urang ya. Masdudi'a bi ghaibi sarair, sesuatu yang Allah simpan di dalam hati, ay bil qulubil ghaibah bina jaro hati wa musyahadah untuk kajiri kupanon bil absar kajiri kupanon minal ma'arif nyata nu diteun ku Allah dina hati teh makrifat ka Allah wal anwaril ilahiyah, terus cahaya-cahaya ti Allah maksudna ilmu-ilmu Allah. Al ilmu nurun wa nurullah la yuhda lil hasi. Nah, ilmu Allah ya dan ilmu setan lain. Nah, ilmu Allah nu aya dina hatena. Maka kumaha cek di dia la budda ayudharo asaru alal wajhi wal jawari. Maka pasti itu akan terlihat tapak tina hatena nu aya dina hatena teh makrifat Allah bil ilmu Allah, maka bakal kaciri tapakna pangaruh tina makrifat mayanana pangaruh tina ilmu Allah nu aya dina hatena bakal kaciri alal wajhi wal jawari dina wajahna kaciri. Maka kayak keterangan man nafa'a lafduhu nafa'a qauluhu. Jelma anu kurang karek ningali unggul geus inget ka akhirat. Jelma wajahna ningali wajahna teh kurang teh inget ka Allah gitu kan. Kurang jadi inget ka akhirat, kurang inget karena kekurangan diri kurang gitu kan. Nah, itu orang-orang yang makrifat ka Allah. Eta jelema nu geus makrifat ka Allah, geus mempunyai cahaya ilahi sehingga dengan melihat wajahnya saja kurang terkena pancaranana sehingga kurang jadi ingat ka Allah. Contoh minangkana kurang terlepang jelema ngaliwat ke masjid, ngaliwat suatu masjid, terus di masjid karerek urang teh aya nu keur salat. Tas dina hati urang teh jangan salat teh kita jelema makrifat kita. Karena tidak semua kita melihat orang salat kita ingat salat. Untuk setiap urang melewat ke masjid terus aya nu salat, terus kita ingat salat, itu tidak setiap begitu. Nah, di mana orang keur ngalewat, keur leumpang di mana wae, terus karek di masjid anu keur maca Quran, lalu urang ingat ya Allah, urang can maca Quran poe ieu. Nah, itu orang makrifat ka Allah. Eta jelema nu hatena geus aya cahaya ti Allah Subhanahu wa taala. Itu tandana dibere nyaho ku Sayyidina Athaillah. Da lamun can makrifat ka Allah mah teu mawa efek nanaon karena hate urang oge. Najan mehana keur ngadaras Quran teu kabita. Najan mehana keur salat teu kabita. Naon sababna? Lantaran salatna jeung maca Qur'ana bukan diperuntukkan untuk Allah. Bahkan bicaranya yang manis-manis madu pun kalau tidak diperuntukkan untuk Allah, maka kata-katanya hanya enak didengar saja, tapi tidak membuat perubahan dalam sikap kita. Juga orang jadi bukti sholat, juga orang jadi bukti ngaji, tidak ada perubahan. Gitu. Dan itu banyak sekali dan kita mengeluarkan modal berjuta-juta untuk membayar orang seperti itu. Oh, manfaatna duit 10 juta diayakeun keur mulu dan rajaban, tapi sholat subuh kaberangan kene. Tapi maca Quran gedul kene. Duit geus kaluar 10 juta. Kenapa? Karena panitianya kurang tepat memanggil mubarik. Nu digawana jobo, nya geol we di panggung. Naon manfaatna karena diri kurang sorangan. Nah, urang loba begitunya. Itu dia ya alhamdulillah ya ilmu tiwali. Maka kurang sadayana
ngaji hikam ieu berusaha sedang berbincang-bincang dengan wali na Allah. Nah, pegang panjang ternyata isi hati itu bisa terpancar dalam wajah. Contoh ya, guru makrifat, maneh aya ka amak dak beungeut teu nyumput. Hah? Oh, contoh misalkan ningali pamajikan, dina hati urang teh pamajikan teh sebagai beban hidup kita. Kita harus mencari uang setiap hari untuk dia. Amok na hate pasti panggil pamajikan tidak akan ada senyuman. Mulai senyuman jam motor karena dina hate na menyimpan unak-unak, menyimpan kabel berat, menyimpan beban cuma ilmu maupun duit. Seperti itu, ya. Tapi kalau kita melihat istri kita itu, melihat istri dan anak kita itu adalah sarana untuk kita mendapatkan pahala dan ridho Allah. Urang melihat pamajikan jeung anak urang teh alhamdulillah ku ayeuna pamajikan jeung anak harta urang menjadi nilai ibadah ketika kita keluarkan, ketika urang mere nafkah anak jeung pamajikan, maka kita sudah bisa keluar dari wala tubadir innal mubadirina kanu ikhwana syayatin. Orang geus bisa tidak memubadirkan harta. Lantaran di antara ngamubadirkeun harta teh duit dipakai maksiat. Coba lu mana boga anak boga pamajikan, terus diberi duit ku Allah samiliar. Pasti man polieun pada itu ieu rupa-rupa. Kadang-kadang dipakai maksiat. Tapi boga anak yang pamajikan, alhamdulillah kita diberi rezeki, diberi uang oleh Allah dan kita belanja di jalan Allah. Anak yang pamajikan adalah sarana pahala untuk kita. Maka pamit jeung anak, pamit jeung pamajikan tidak akan ada wajah-wajah menyeramkan. Hah? Mau aya wajah-wajah menyeramkan. Begitu pula murid jeung guru sarua itu. Lamun murid ningali guru, waduh, ieu sok nutup tindak lain. Aing sok ditindak ieu. Maka wajahmu pun ketika bertemu dengan guru tidak akan menampilkan wajah menyenangkan. Tapi lamun anjeun panggil guru, untung ieu guru urang anu memberitahu anu asa urang teu nyaho, jadi nyaho, nu asana urang teu boga amal ieu jadi boga amal, dan amal kita, amal aku akan tetap terjaga karena ieu amal akhirat. Sangat berjasa guruku, maka bakal nimbulkeun wajah anu henteu menyeramkan. Nah, guru itu sarua murid, namun memandang muridnya adalah beban, cara doa di dia. Harapan. Jangan nol untung nak, mereka duit untung, kan? Maka si guru bertemu dengan murid pun tidak akan ada wajah-wajah bahagia. Dia akan melihat santrina pun bisa diracun kan? Nah, itu rahasianya. Jadi hati, isi hati, sahatinya ternyata para wali tahu. Namun di hati ayat ma'rifat Allah akan terpancar dalam wajahnya, akan terpancar dalam kata-katanya. Gitu. Tapi lamun ma'rifat ka Allah, maka dina wajahna mau terpancar dan kata-katanya pun tidak ada kata-kata yang mengingatkan kepada Allah. Samalah video mana dina Al-Quran dicarioskeun dan kapanggih ini
Qad ja'alallahu ta'ala wasfal kafirin anahum idza dzukirallahu wahda fi syai'in in qabadat qulubuhum wa idza dzukira ghairuhu fi syai'in farihu wa ja'ala min nu'utihim anahum idza dzukirallahu ta'ala bi tauhid wa iqrari fi syai'in wa minhu dzalika wa karihu wa idza asyraka ghairuhu fi dzalika sadaqu bihi. Nah, di ayat Qur'an wa idza dzukirallahu wahdahu majjat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabsyirun. Nah, lihat tentang apakah dalam hati kita sudah ada Allah atau mengenal Allah atau tidak. Hatina aya iman teu nah hate ka Allah atawanan aya cinta ke Allah, aya marifat ke Allah. Nah ini ciri-cirina. Jika Allah tidak dzukirallahu wahda, ketika diceritakan Allah mungkur, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin masyarul muslimin rahimakumullah, cing niat cing sae naos hoyong ridho Allah, naos hoyong penging rahmat Allah. Itu maka lantaran itu ibadah kurang kudu sesuai dengan dituntut ke Allah. Nah, hanya Allah saja yang diceritakan. Sifat orang kafir, artinya sifat orang kafir teh, artinya kafir teh nu tertutup mata hatena ismajat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, yang tidak mau ngadenge lamun Allah wae nu dibahasna sunnah Allah wae. Nah, itu hatinya adalah hati orang-orang kafir. Artinya jelema-jelema nu hatena menutup untuk Allah, dia tidak suka kalau yang dibahas hanya Allah lagi. Wa idza dzukira alladzina min duni, tapi ketika dicaritakeun alladzina min duni selain dari Allah, ibu, bapak, hayu supados urang lancar milik rezeki, urang maaf waqiah, hayu. Upami urang ayeuna hoyong gaduh saroge anu mikanya ka urang, maka baca sholawat sakian, hayu. Yang penting jangan bahas Allah. Untuk selain Allah, farihu dia gembira. Nah, ya. Oh, dia. Jadi lamun wa idza dzukira alladzina min duni, ketika diceritakan selain Allah, nu didongengkeun lain Allah, idahum yastabsyirun, seketika mereka bergembira. Tapi lamun nyaritakeun Allah merongkot hatena. Bagaimana? Itu nya. Nah, itu akan terlihat dalam hati seseorang itu begitu. Itu bakal terlihat ketika anjur ceramah dengan benar, nuduhkeun kana jalan Allah nu bener, mustami hare-hare saya madeni. Ku anjeun terus dipancing ibu-ibu, bapak-bapak, upami hoyong senang, hoyong bahagia, hoyong babari milik rezeki, hoyong tuh harap rada calurina, hoyong. Nah, kanyahoan, nanti kamu sedang berbicara dengan siapa? Sudah, nanti akan tahu. Itu cukup tahu saja. Jadi ketika nyaritakeun Allah dulu, Allah lagi, terus Allah. Orang-orang yang hatinya menutup, kafir, teu aya mu. Tapi lamun ngadongeng selain Allah, dia bergembira. Maksudnya, mun diajak ngobrol agama nu bener, jelema nu eueuh keimanan, tidak ada agama dalam hatinya, dia tidak suka. Menjadi membosankan ngobrol agama. Terus gantilah ngobrol mah, wae mana mah.
Kan yuk 17 Agustus kudu deui. Nah itu orang hanya pinang ke. Coba ngada amunina. Nah, berarti kamu sedang berhadapan dengan orang yang dalam hatinya belum ada Allahnya. Sehingga ngobrol-ngobrol Allah, ngobrol-ngobrol agama, ngobrol-ngobrol Kanjeng Rasul, ngobrol-ngobrol ulama, pewaris Rasul, bagi mereka menjemukan. Tapi lamun ngadongeng armada, ngadongeng ayeuna biak kolopaki, ngadongeng naon-naon, idahum yastabsyirun, mereka bersemangat. Gitu, ya. Ada ciri-ciri Al-Quran. Jadi ku Al-Quran kurang dituduhkan kita sedang berbicara dengan siapa. Jadi kayak kurang hati-hati gitu. Parantos nomor 12 wallahu a'lam ibadallah Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mangga tuang makan siang.